Sampurasun Wadi Baraya SGP pependak deui dina acara urang golek masih carios Sang Hyang Sukma Wisesa anu disanggakeun ku Kidalang almarhum Abah Asep Sunandar Sunaria sareng juru kawihna nyaeta Ibu Iyar Wiyarsi rombongan Giri Harja Tilu. Atuh wargi ayeuna teh bagian kasabaraha geningan parantos bagian kalimanya anu kamari ngantos sok mangga urang sami-sami dangukeun ieu bagian kalima sumangga wilujeng ngadangukeun. Sapratanepun dawala anu dicanak ku Raden Gatot Kaca kumelayang wonten ing kekanan liat. Abdi gan Tok turun. Aduh gan ieu cungcurungan nyuran ieu aduh kelanan Aya buru-buru. Pak pileuleyan gan pileuleyan Aya turun. Tegakeun. Tegala tega pati. Ikhlas ridho. samohon abdi ge ieu gan alayang yang cilaka ieu aing. Duh, euy kana balong deuleu. Nah, atuh teh. Nya. Garagan teh. Jeung kulimis, jeung naon deui jeung tiris tengah peuting. Aduh, Jang. Jeung poet, jeung duh, jeung yaon ieu kacabak. Ganos ya. naon? Hah? Naon? Aduh, meuni malenghir deuleu. Nya. Cilaka. Beye deuleu. Nya. Ampun Gusti kieu ai jadi pajoang. Nya. Barajuang mah kitu kabeh. Ai jadi satria. Hayang sote dewek jadi satria ai tanggal 3 we wungkul tanpa gaji. Nya. Kita mah satria doen. Ampun teuing Gusti. Jeung ieu eueuh kode di kumaha anjing Astra Jingga teh geus disada acan. Eta dilaaneh ku akal. Hah? Kene malang geura. Toke. Toke. Mang momod montok kudu diteke. Aduh. Ganti ku uci grame. Tah, Nyau. Jang. Anjing cepot tah. Tanya. Nya. Anjing risu. Aduh. Nyatu. Weh. Toke. Nih. Toke. Nih. Tak gening. Geus deket. Gimana sih lain? Toke. Lain toke-toke da geus kapanggihan mah toke we. Ih, teu puguh-puguh jo toke we. Mana? Ieu Can bantrok bener dari kitu teh. belah mana euy? Sok ngomong atuh. Toke, lain toke-toke. Manya aya kode omong. Alah, si kasebelahan teh ieu teh maneh. Untungnya kana hulu aing. Ya. Lamun teu kana hulu moal kana hulu deui. Itu. Kumaha geus ieu? Kelanan kumaha komanan we. Nya. Awala astagiga. Abdi Sok tiarap ka hareup tunu ngajaga tuh. Enggang sirahna. somo moal doraka. Aya buru-buru siap. Oh, kenyaman heula. Tiarap ade tiarap maju tiarap ieu. Di satengahing kota Indraprahasta nagara Amartapura. Sadayana nu ngajagi bangsa Denawa kalayan kaget ku naon lampu-lampu parareum. Jadi geura baraya. Ya. Aya nyaon? Lain urang teh ieu euy. Poekeun lampu. Biasa aya geus oliran teh. Nya. Ari kitu kumaha? Lain aya kitu kumaha. Ai poek-poek ieu teh urang mah atoh deui. Kumaha atohna cing? Ha? Atohna. Tadi ti beurang si boga janji jeung awewe. Ye, Heeh. manya
namanya nu pikir gitu gelis teh awewe nage Lah, mana nyaan aduh boy mimitina mah ku aing diantep we na manehna mimitina noelan ka uing nyaha geus gitu Hah? gitu kumaha 70 tahun umurna ge gelis nyaan euy atuh eta mah budak teuing beresih teh huntu nage nya geus mantok eueuh hiji-hiji acan mimiti noe ka urang diantep we noena kana cangkeng menikeng cenah elah heeh terus diantep we ku uing teh bener tong dihubungkan karena Aisyah awewe kitu tuluy noe deui kana punuk kumaha tah meninuk cenah wih nya nya ke tong diantep we teh digugu kurang teu direret karena 2 kali mah tong kamu buan tuluy noe deui kana bujur kumaha cenah meni oe nya jadi karena bujur teh teh kapan dina bujur teh aya oe nya eta erod erod diantep we ku uing teh tuluy noe deui kana ceuli kumaha cenah menitos nah tos make tos kapan dina ceuli aya manehanana Untuk loba carita sia. jang ah mana kak tah eta kayaknya bieu hah kita diharap deh kayaknya baju dog sia itu ngabungahan duaan dulu eta teh naon susurungkuyan dulu alah mau darah sia kang kumaha teh kang Hah? kumaha ingang waing huluna aduh tonyok baduna waing aduh ngeburu shoot bawa na waing nya paji sia Aya ieu gaduh aya. Aya ieu modal sia. Waduh ieu modal sia. Waduh ieu enggak. Aya putih aya ieu. Tadi ya. Ayo. Dagola abdi tanya pelan tanya naon di mana kitu tempat tawanan? hai ngomong sia aduh ampun mang aduh ieu montong mewe sia di mana nyaon di mana mang tempat tawanan di mana hah abi manyu di mana di tawana di ditu sabaraha urang iluan saha di antarana aduh nguningakeun ngaranna teh Ontarja Joka Tawang jeung abi manyun aduh gan Naon? silakan Naon? juragan Ontarja juragan Jaka Tawang beunang Ya sia. ai bentar gelap sumpah nage entong sesentak itu gan abdi mah lemah jantung bare toge kungsi jantung abdi murag 3 kali bare toge jantung naon kang jantung naon oh jantung cau weh nya Kakang Jaka Tawang Abimanyu. Oke Kakang Antarja benang. semohon Siap. Tanyakeun di mana kitu heesna si Sang Hyang Jadar mah. Oke urang-urang Kurawa di mana? hai di mana urang Kurawa aduh parantos marulih tadi siang nyanak hasilna nyokotan ti rakyat Gusti kaduhung teu dipegat ku aing di pengkolan nya teuing rakyat tapi ka anyut kaayaan negara kieu geuning akibat pamimpin salah teh nya matak jang ulang ngicip-ngicip kana main teh euy nya ceuk nagara teu meunang ceuk agama haram tuh di mana teh Daun mang. heesna si Sang Hyang Jadar mah tuh dina hotel anu tingkat ka-4 sarena di dinya mang saha nuju diriung ku awewe nya kan Ieu. diriung ku awewe cenah dina tingkat ka-4 Awas. Jaga ti handap tina lawangna. Waing dik abus nobros janela di handap itu janela tingkat ka-4 ditobros waing ditabrak. semohon Awas siap. Raden Gatot Kaca Nyi Roro ti handap menuju ka tingkat ka-4 kaayaan bangunan di kota ingat nobros janela anu di uleman ku Sang Hyang Jayadharma anu diriung ku istri-istri kaget tenera Biar ningali. kaget tenera
ya bangsat binatang ay cuman tak kasih make jeung asup ka desa maneh eta dibengker beungeutna coba jawab maneh saka urang mana ti mana coba ngomong siap kurang ajar cemplak sak seolah-olah dek ngantirkeun nyawa maneh datang ka dieu coba jawab kurang ajar keparat jahanam pengecut pengkhianat ayo beta supaya keluar anjeun ya kurang ajar aing keur bubuligir ojek kakin bacut bidang keluar sia kurang ajar ayo padam kurang ajar sedit tembak wae pinasti kersaki yang tumampara Raden Gatot Kaca dipun tembak dening pusaka Sang Hyang Jayarma pinasti Gatot Kaca kainga kacanak topan balat taliwawang margi senjata leungit timur angin anu liwukan hingga Gatot Kaca kacanak angin aduh silakan astanya silakan amin Kacanak topan balat taliwawang mangke bakar ragrag di painun Sang Narendra Prabu Batara Kresna kalayan Astra Jingga Dawala bakar ragrag di satengahking alas pinggan dengan salah itu kayanana tilu satria anu ditawan teu tiasa katulungan coba datang deui sia ka sebelah aing dek hesde jeung wanoja kacarios dina mangsa subuh-subuh balebat parantos masihan tanah tiwetan wengi bade kagentos ku siang hayam reang kongkorongo beraina panan poe ti paliwetan Semar anu cunglik di tapel wates alas pinggan ingat salah nagara Amarta nah kabarudak teh cu palang siang ieu kaberangan kieu mah amuing yang kira-kira berang leka banjaran palang siang hayang-hayang gerak menang geus beunang mah teu panasaran kapan abdi meta cai kunaon teu cangkiran kapan abdi menta janji kunaon mah geuning jadi pikiran
Niraga Sukma Semar ya winang nang kayu agung Raga Sukma Niraga Sukma ya anak palang siang del akang silaing sakya geus brai panon poe palang siang del akang silaing hujan juragan anom Iya Bapak Ujang Astra Jingga Dawala toleh ngadago-dago kalayan janji tadi lamun teu datang berang keneh yakin silaing nandangan kacilakaan anu tangguh nah ieu walak Sang Hyang anu kieu teh si Sang Hyang Jaya Dharma bari jeung nemrakeun maneh kari-kari kapan di dunya teh dibenerkeun aya Sang Hyang nemrakeun maneh kitu oge biadab kalakuanana manya Sang Hyang kitu patut ku ayana rakyat awut-awutan di roga hala kurang Kurawa meureun tugas ti ieu ti Sang Hyang kasebelan ieu jeung ras di ka Batara Kresna tapan Batara teh tugasna teh kudu jadi tukang ngungkulan kadoliman kasalakahan kabiadaban kamurkaan kari-kari ieu nah becicingeun sedengkeun Sang Hyang anu geus 2 tahun lilana bet diantep keneh wae nah ieu teh Kresna teh didasarkeun ku sieun atawa kuragap dume Sang Hyang teu kaharati deuleu bari pada kapan hukum lain pribadi pribadi lain hukum memang pribadi mah Sang Hyang teh salukureun Batara tapi hukum teu bisa cieut kanu kideung teu bisa penting kanu koneng teu ninian teu akian teu inung teu sanak teu keluarga teu mang teu alot teu sobat-sobat acan lamun salah perlu dituntut nah ari seug ieu Kresna ari dibejaan ku aing sieun malik teu suka ka aing da dumeh ieu rupa aing anu sakieu bentukna da ayeuna mah beda deui cu ai datangna ti rupa kieu mah sanajan bari basa bener tara dipercaya tara dianggap nah ari seug basa datangna ti menak anu dikerpusan ku ilmu anu disedanan ku pangabisa anu disapatuan ku rohani ilmuna dipercaya bari padaha tukang tipu geus lieur dunya teh ieu Sang Hyang deui atuh ieu jauh tina kasanghiangan sedengkeun kapan Sang Hyang teh kudu nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajait kanu teu lemah kudangkeun kanu labuh istuning dina ngajalankeun kasanghiangan teh ulah cieut kanu hideung ulah ponteng kanu koneng oge adil tapi nah ieu murka bet dijalankeun kieu ieu Sang Hyang aing anu bakal ngaborak-barikna beres kulantah nah asana teh kabina-bina teuing keur madunungan panawa dihukum kari-kari rakyat awut-awutan sanajan bari nagara amarta geus hak Kurawa tapi kewajiban keneh aing rakyat mohon menang aing ieu teh nagara teh sararea menang rakyat menang rawe-rawe lantas malang-malang putung rame ing gawe lain menang mayanehanana sorangan ieu rupa aing ge dibebekeun ku aing lajeng Semar Wakudrapawana ngabebekeun salirana hingga leungit Tirianu Sayakti timul sakaya kilang kumilang ti satengah king alas king dan tiga mangwas pada nirakaton mangwas pada yang nirakaton pada ya orang enam mangwas pada nirakaton pada turangan
sakaya kang Gilang Gumilang biar nerapada ya dibasakan sugan keruki rupa teh Nah, saha itu bulannya? Saha? Kapan kaula teh ya Semar? Oh, wah, geus ganti wujud. Nuhun. Ngan tiap-tiap ganti wujud meureunnan kudu ganti ngaran. Sekedar. Saha pingaranan kaula ieu? Ngemut nya langkung paos kaya. Payus kitu lamun kaula ngaran tina Sang Hyang oge. Nah, kulantaran aina jalma anu muncul Sang Hyang bet diantep baik Batara Kresna kapaksa kaula ge nurutan nek ngaku Sang Hyang. Beres tuh tapi tina Sang Hyang pulang. Sang Hyang Sukma Wisesa pingaranan kaula. Awas Kresna, kaula rek ngabejaan anjeun. Kaula rek ngadebat anjeun. Dek nyokot hak anu tangtu. Anjeun bacicingeun wae. Nih. Awas. Sang Hyang Jaya Dharma, kaula nu bakal ngaburak-balikna. Tuh. Naon teh bulanna? Saha itu cing kalulunuan? Ginian. Aduh. Dedeh teuing geningan itu teh astaji ngana wala. Bagja tina menan. Aduh. Mang anu duan. Pembunuh. Hei. Saha teh cocorowokan euy? Duka Kang ah. Jang. Kan? Sahanya Duka Kang teu apal teh. katempo aja lemana nya tentu. Saha? Gini. Kadi mang. Boa kuntila anak teh nya. Weh, manya Nya didenge teuing di leuweung macangeh garek ngenog di dieu. Ku apalan naon-naon teh nya. Heuh. Uluh. Naon? Hei. Calik mang. Geningan aya jajaka ieu. Ya, Waduh. sok aya Kang tepangan tuh. Aya Syartia dulu. Lu dari Satria. Satria. Syartia belegug. Nah, make sebut sar. Oh, Syar. Satri. Syartia. Satria. Syartia. Sartia. Satria. Wayau. Eta bicang. Wayau. Baik. Punten mawon. Salik mang. Jeblog. Oh nya. Nya masina ieu teh di bumi atuh. Oh, leres. Cobi balar. Saha mang anu ti mana bade angkat ke mana? Abdi anu katelah. Saha? Anu katelah mah Jaka Santang. Oh, Jaka Santang. Ti mana panglengihan? Abdi ti mana? Ai kawit mah abdi teh. Di Joro Kaso. Hah? Dupi mang anu pangkar saha? Abdi saha? Anu katelah. Anu tos populer. Leres. Anu tos kakoncara. Leres. Dewi Srikani. Geningan. Disik-sikin kula cek naon. Eta Dewi Srikani tapi ka orang ngonyol gitu. Cicing Bang Depak. Nya. Manya Jaka Santang tapi ka boleh ger beureum gitu. Aduh, sia dibedol genggorong jeung uing. Aduh. Si laing naon eta di tukang teh buntut buuk. Nya buuk. Aya eta di tukang ngajenuh teh naon bisul. Aya eta irung tarompet. Aya eta teh irung kutil. Menya aya kutil molongo. Alas. Aya eta dina ceulik teh kesang naon? Nya ngirakeun sia. Nya kesang atuh geus capek. Anya kesang hejo. Muntah tina baju. Nya. Sia. Maeh nama tara kurang penjawabeun pokona mah. Di mana Mang Dewi Srikani? Nya. Caket kular. Di mana? Saritem. Weh. Oh gitu. Ai Mang awewe lalaki. Abdi jalu nah. Dupi Cep Aden saha. Ngaran kaula teh Sang Hyang Sukma Wisesa.
saatna sahabat Sang Hyang Sukma Wisesa saja manya kuno jauh katangkep usaha Sang Hyang Sukma Wisesa sesa naonnya sesa nyatu gitu Wes. sesa gelap Ah. Sang Hyang Sukma Wisesa Sang Hyang genep Ya. Sukma 7 Wisesa 14 Ulah. jadi jumlah jamle 74 cokot 3 400 salawe Tata. 400 salawe cokot genep jadi 3.400.000 Nang alwal. jadi Senin Selasa Rebonya naon weton oh wedah kaula semu minggu hanya minggu cing mau ge aku na teu apa mah Saudara jeung ewo. babade dogan aing pirau ge Nah tuh. Tabaju semua mah geuning. gandeng We. Jembe ceng. dupi Aceng deh Sang Hyang Sukma Wisesa teh di mana kaula teh ti kampung Tumaritis mah dan di kampung Tumaritis wih di mana cenah di Tumaritis di dengan aing teh aing tanyakeun Tumaritis mana gitu Tumaritis mana Tumaritis desa kena gorowong Kamadukara kacanakna ka Nagara Amarta waduh Bupatena teh ka inja. di Tumaritis teh parantos lami gitu ti mimiti aya kampung Tumaritis kalau geus aya dinya Ya. Masya Allah Terus jadi penghuni. waduh parantos sabaraha lami ngantunkeun Tumaritis teu tara ninggalkeun kampung Tumaritis paling geus saminggu sakali ka kota ulin Yo. dupi Tumaritisna teh Tumaritis tengah Tumaritis kidul Tumaritis hilir Tumaritis tengah nada aing macan papahangi jeung jelema kieu Eta akang lain jadi RT hari ini. heeh dewek teh jadi RP Eta juga aya daftar. dati aya daftarna Sang Hyang Sukma Wisesa kade bisi dulur patetereanana Sang Hyang Jaya Dharma ieu jelema teh nya nu matak cing ati-ati urang ieu bahaya Dia temukeun kewaspadaan. dupi bumi teh palih manaon tukang cukur kakasihna Ewon Jadi kidulan tukang cukur nya ning hareupan ka mana bumi ka jalan mayun ka mana bumi ka kulon cet kumaha bumi cet hejo kapan imah aing zaman dulu nya. mak nya aya jelema teh cing aya di payunan bumi aya naon aya kurung manuk 3 anu hiji kurung naon nya kurung manuk naon manuk buek anu hiji cangkuileung anu 3 ti kukur nu saha teh nu anak kaula panu aing zaman dulu cing tinggal kanyaga tukang liung natungan jelema kitu mah ieu tong waka euy eta tadi parantos kawan putra sabariji putra 3 parantos kawan istri memang tiap boga anak berboga pamajikan ai garwa teh istri pameget nya lalaki meureun ieu ai heueuh eta sangarana ngaranna teh Dewi Setyaragen Masya Allah itu bawa ieu jelema teh Setyaragen urang mana urang Sekar Mume Nih. urang Sekar Mume bener bingung aing